Jika ayaan si Karsum mah ka kebon gitu. Aing rek ngalah kalapa tinu si Karsum. Kira-kira wayah teu ka kebon mah. Teu boga jang meuli bako-bako acan aing lah. Arek ngalah kalapa tinu si Karsum. Sugan. Ya, hayangnya wah ka di ieu lah. Kitu bisa yang jama. Wah lah. Inilah. Him. Aduh. Saya bosan kedan Duh. Aduh. Bon bala teh kebon teh. Meuli jigan bala urus. Gaya si Karsumna Duh, aing kudu kabeh luhur. Bare teh nintah mangdarkin ko ieu teh. Nah katara sabulan geus bubu deui. Aduh. Jika tapak baralak raragragan aing kitu ngarti aing mah Bon aing asa alah aya sena ieu. Sena saha ieu? Lain nu maling hayam mah Hei. Rek maling kalapa anu kuring nya. Henteu, Kang. Baralak mun raragragan. Henteu. Sanes. Rek nyolongnya. Mang Acungnya. Aing nu boga kebon sian caliweuran. Sanes bade nyolong kalapa ieu. Naon atuh ketetaraekan? Abi teh kieu. Abi teh Kumaha? hoyong nyaba ka luhur. Turun sia ka dieu. Sakenteuna naik naroskeun. Ari naon da eueuh bea kalapa nage ku di dinya mah. Sanes, ari jalan ka langit ka mana uhun terus ka luhur ka ditu, Kang. Sian kai buru masuk turun. Sok turun ke geus turun. Naik deui pangalakeun baralak. Sia ku caliweuran pisan. Juga kurang mulai si Karsumna itu. Bener gama weureu. Sia teh dulu itu. Aduh, ceceng Karsum. Aing rek ragrag ieu. Aduh lain nanyakeun jalan ka langit. Nah lamun geus nepi ka luhur arek ka ditu narek kunaon? Kan tadina rek mau gantar. Kaluhurna rek dikaitkeun ka luhur kana langit, abi rek mau pai gantar gitu maksud teh. Dia tuh sopan ka kebon aing wani-wani. Bet abi mah moal nyolong kalapa. Naik deui pangalakeun itu karang itu. Kaluhur. Naik deui. Ngajis teuing mun tadi sakalian geus turun kita naik. Capek-capek urang merek. Eta teh. Laporkeun we ku aing ka RT jeung ka RW. Banyak nyolong kalapa ieu urang mah. Semua salah ngesan. Rek teruskeun jalan ka langit. Abi mah banyak nyolong kalapa ieu. Lah, karep ting. Ieu coba mah. Baik.